Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an ووفقني عملا صالحا. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa fataya jirata alami. Ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal judi wal karami. Ngawitan abdi ma'asyiran kalawan muji Gusti Pangeran. Datmu maparin rahmat kami nikmat siang jeung wengi henteu itungan. Duh para kanca istri pamagean, lamun ngaji syariat hukum, ngan pinter dongeng nulis jeung maca, akhirna ukur menang sangsara. Akhirna ukur menang sangsara. Lobanu apal Quran jeung hadis, resep ngafirkeun jalma liana. Kafir sorangan teu dipalire, mun masih kotor hate akalna. Mun masih kotor hate akalna, gampang kagoda nafsu angkara. Dina papae silakan dunia, sirik jeung pidik beungharna tangga. Mata hatena poek jeung nista, mata hatena poek jeung nista. Dulur-dulur tong mopohokeun wajibna ngaji jeung aturanna. Pikeun ngandelan iman
hade ambeku mulia mautna hade ambeku mulia mautna jalma nu soleh hade hatena lantaran jero kaemuana laku tarekat jeung ma'rifatna oge hakikat manjing rasana oge hakikat manjing rasana Al-Quran qadim wahyu nu mulia henteu ditulis bisa dibaca eta piwuruh guru waskita nu ditancepkeun di jero dada nu ditancepkeun di jero dada gumantel hate rejeng pikiran ngarasukana ka kabeh badan mukjizat rasul jadi pedoman minangka jalan manjingna iman minangka jalan manjingna iman kalawan Allah nu maha suci kudu masrahkeun siang jeung wengi ditirakatan diriya dohan zikir jeung suluk tong dipohokeun zikir jeung suluk tong dipohokeun hirupna tentrem ngarasa aman eta teh tanda jalma nu iman sabar narima najan pas-pasan kabeh takdir kersan pangeran kabeh takdir kersan pangeran karerencangan dulur jeung tatangga kudu rarukun ulah pasean eta sunahna rasul mulia Nabi Muhammad panutan urang
Nabi Muhammad panutan urang yualakonan kabehanana Allah nu bakal ngangkat derajatna sanajan handap kaayana tapi mulia makom derajatna tapi mulia makom derajatna mungti mangsa dina akhirna henteu kasasar jeung sukmana kanya Allah surga tempatna wateh mayitna oge kafana wateh mayitna oge kafanda ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji atfata ya jirata alami ya uhailal judi wal karami ya